ngaran nyana bari khusyuk bakal dihasilkeun maksud. Mantap kurang eueuh bae eueuh anu henteu nyambung ka Tuan Syekh Abdul Qadir sadunya di Mesir, di Irak, di Iran, di Baghdad, di Turki, di Mekah, di Madinah. Syekh Abdul Qadir mah dia bawa bae mun hadiah teh. Ya jelema teh teu percaya di Mesir, banyak wali sugih cenah Abdul Qadir. Teu percaya aing mah, tapi ku harus amat sora kawalianana. Dah cek geuna teh aing deuk ka ditu. Aing nyaho coba beungeut na kos kumaha jeung ibadahna kos kumaha. Titip-titip ku sudager ieu segala perusahaan di Mesir deuk ka Baghdad. Berangkat datang ka ditu poe Kemis neuleuh heula nyana barang neuleuh mana imahna tot poe Jumat milu nyana salat Jumat. Begitu milu salat Jumat di hareup deui. Hareup ti isuk bae. Oh, beres nungguan Abdul Qadir mana encan nyana nyebut Abdul Qadir keneh. Ya kolotan nyana mana si Abdul Qadir. Begitu tek datang si Abdul Qadir di sisi nyana kabeneran jasa. Nyana ngageter-geter, oh iya meureun ieu cenah. Make jubah hijau, make udeng-udeng. Luar biasa terus salat tahiyatul masjid beres azan langsung naik mimbar. Pas si Abdul Qadir naik mimbar nyana mules beuteung hayang ngising. Atau jawara mah atuh meujeun hayang ngising ge jeung memeh dahar, memeh asup ka majlis ngawuduk heula pan. Atuh hayang ngising ge beujeun. Tokos kitu. Muter beuteung. Ah, asa dek kaluar bae di dinya kotoran. Ya Allah geus kesang bareotan jana nahanan anu luar biasa. Aduh. Geus hese batu ku basi hayang ngising. Presiden ge presiden naik Mercy dikawal hayang ngising tetep eureun. Tetep eureun, eureun Mas, kunaon ngising cek nya. Sagede presiden ge hayang ngising eureun bae tetep. Tetep bae eureun bae. Sudager ke saha bae eureun bae. Ieu geus kesangan luar biasa. Ieu kakarak azan, naik mimbar azan eta luar biasa teu katahan. Geus kieu geus kitu ge asakal asekel geus hese jasa. Eueuh deui jalan cek jana Gusti. Lamun memang bener ieu Abdul Qadir Kutubul Aulia wali coba abdi mah pang cagerkeun ieu jadi beuteung. Mun ieu cager abdi percaya bahwa eta wali. Sakitu bae abdi mah. Langsung nyana nundutan reup. Hees barang hees teh waduh keur aya dina wahangan cai ngeunaheun aya WC. Waduh sakieu hayang ngising ngeunaheun amat ieu di dieu. Waktu ngising tenang teh tenang. Ngising segala rupa atuh baju heula digantungkeun sorban dinya digantungkeun kunci digantungkeun di dinya. Terus nyana ngising ngeunaheun dina impian teh geus ngising beres mandi geus mandi geus ngala wudu geus ngala wudu make baju deui set beres ngala wudu ah salat Jumat tek hudang deui baseuh awak diri ieu kakarak si Abdul Qadir teh deuk maca khutbah. Nyana bingung ai aing ka mana tadi? Aing ka mana? Ieu baseuh keneh tas mandi ngala wudu mending mun teu baseuh mah. Baseuh. Nyana geus bingung bener wali. Bener cek nyana wali ka jeung hukum. Percaya aing ka nyana wali. Ya aing hayang geurang geusan bae salat Jumat. Ieu tadi aing ngising di mana ieu? Aing ngising di mana ieu aing banyak cek nyana. Mun di negara-negara mana, mun di mana-mana aduh. Beres salat Jumat langsung nyana nungguan di imah. Ieu Mas Abdul Qadir, waduh sopan jasa tet. Beres hada bihada ditanya ti mana ti terus beres mimitina. Tah didongengkeun mah mimitina kula teu percaya. Terus datang ka kitu kajadian oh atuh masalah teh Abdul Qadir teh. Kula mangan memeh balik teh dek nanyakeun kula ngising di mana kata. Lah teu kudu jawab teh Abdul Qadir teh mah geus bae geura balik bae dek balik. Lain teu kudu nyaho kunci tinggal. Lamun kunci teh tinggalin mah kula ge teu masalah. Kunci imah jeung toko tinggalin. Ieu nu jadi masalah ge teh kunci di mana teh. Oh kunci tinggalin cek Abdul Qadir muhun. Aya geus ka tukangan imah ka dinya tuh tah. Ka tukangan imah coba aya. Ka tukangan imah aya jalan tot. Blek bener percis kos kitu bae. Kos tidak impian teh ja ieu cenah di WC ieu kunci. Masya Allah, Masya Allah, cokot gue nya gitu. Beja kata Syekh Abdul Qadir, kemudian deuk pamit. Aya kuncina aya, guys, didoakeun cek. Di jero hate ngeletek bae. Masya Allah, aneh anu luar biasa. Sedengkeun ti masjid ka reset teh jauh cek teh. Tapi eta sakedeung jasa waktuna, sedengkeun dia impian sakitu kebelna. Masya Allah, geus kikituan bae nya. Wali tah mah geus wali jasa cek. Wali tah mah geus kutubul aing percaya jasa cek. Percaya bagus. Barang deuk keluar cek nya namun mandi heula ngeunaheun cenah cenah di dinya. Ah, aing deuk ka dinya mandi heula geus beres mandi moal bebeja deui ka Tuan Syekh Abdul Qadir aing balik. Keluar ka dinya deui eueuh we. Cek nya di mana eta WC tadi? Cai nu sakitu ngeunah herang hejo teh di mana? Teangan kunyana eueuh babalik bekan. Eueuh bae aing balik deui tah ulah cek nya. Heran nya. Ngan harita teu balik deui maning balik ke Mesir bae ke iraha-iraha deui cek aing deuk ka dieu deui. Ieu mah heulanan atuh pokona wali bae geus tah mah. Atuh nyana nu pidato di Mesir. Masya Abdul Qadir wali cek nyana nu ngawali-walikeun. Atuh ditong ditanggap di Mesir teh. Emang kumaha kitu kawalian? Ngising aing di jero masjid. Teu kanyahoan di mamana. Kitulah. Iyalah nu ku urang di antarana salah satu karomah Tuan Syekh Abdul Qadir. Karomahna berbagai manqobah manqobah manqobah. Ke urang caritakeun hiji-hiji ala kadar. Iyalah nu ku urang bakal dihaolan tokoh seorang manusia nu diangkat darajatna jadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun nyebut ngaran nyana teu boga wudu baheula mah paeh. Entah karomah eta mah menta ka Gusti-Gusti ulah karomah nu eta mah sebab engke dicikupat teu baroga wudu parae. Nyana nyahoeun ka dicoka disoka disoka dicikupa ya citra bakal beres cek ieu mah. Cabut tah mah tah nu eta mah mantak aman bae. Ngan nu ieu mah disetengahkeun nu mun nyebut ngaran nyana bari khusu bakal dihasilkeun maksud. Mantak kurang eueuh bae eueuh anu henteu nyambung ka Tuan Syekh Abdul Qadir sadunya di Mesir, di Irak, di Iran, di Baghdad, di Turki, di Mekah, di Madinah. Syekh Abdul Qadir mah dia bawa bae mun hadiah teh ila ruhi Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mantak ge pelet bae pelet manjur make eta pelet eta. Manjur luar biasa. Tahun hayang manjur teh kos kitu tah. Ya ngan lamun aya nu boga wiridan thariqah barican ijazah ulah ulah anu sok maca ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat ya rafi'ad darajat encan diijazahkeun ulah bae cak pola ulah-ulah sangkilang bagus eta mah perlu ijazah loba jasa nu oleng jelema ngawirid meunang neuleuh doang atau ngadenge teu diijazahkeun akibatna oleng ulah tah mah kudu diijazahkeun heula sebab kula ge baheula pernah dicaram ulah waka dibaca ke mun geus ijazah kakarak meunang teu meunang tah larangan beratnya iraha bae di mana bae ka anu boga wiridan eta sangkilang bagus kadengen ngajengeunaheun can diijazahkeun ulah dibaca. Atawa mun ngadenge anak urang dulur urang ngadenge wiridan eta tanya heula ijazahna di mana lantaran eta mah pedang seukeut mun teu ijazah bahaya. Sing ade maning maca sholawat bae, maning maca sholawat bae. Kakula anu laporan di Jakarta di Tangerang oge anu akibatna walah wah weuleuh weuh edan begitu diselidik goreng ngawirid eta teu diijazahkeun deui. Hese jasa kacager itunya ulah tak eta wiridan eta mah maningan milu bae per tahun sakali nyambungkeun diri urang ka para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali anu geus diijazahan mangga. Gitulah Tuan Syekh Abdul Qadir anu geus masyhur luar biasa karomah. Tuan Syekh Abdul Qadir seorang wali, orang kutub anu karomah. Makna pohara jasa. Wali-wali nu lain ge pohara karomahna, tetapi henteu semuncul jeung teu semasyhur Tuan Syekh Abdul Qadir Al. Sebab Tuan Syekh kapanggih waktu keur Kangjeng Nabi Mi'raj. Rohna nyamperkeun ditaros ku Kangjeng Nabi saha ieu. Cek malaikat Jibril ieu adalah salah sahiji incu anjeun nu bakal muncul engke di tahun 500 400-an. Langsung diuk dongkok Kangjeng Rasul nincak kana pundak. Naiklah Kangjeng Rasul kana buruk. Bari nyarios cek Kangjeng Rasul qadami hazihi ala raqabatika. Dampal suku kaula nu ieu aya di luhureun pundak anjeun. Entak begitu lahir Tuan Syekh Abdul Qadir mah dina tak-takna aya urut dampal. Tandana eta teh urut dampal Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari urang mah barang lahir orok aya tandaan hideung. Kurang nih tadina liwat ke kuburan haju pingsan ditoel jurig. Aya tanda. Jadi mah tandana urut dampal Kangjeng. Masya Allah. Mantap begitu kan, begitu Tuan Syekh Abdul Qadir diangkat jadi wali, Tuan Syekh Abdul Qadir nyarita qadami hadhihi ala raqabati kulli waliyin wa waliyatin lillah. Dampal suku kaula ieu aya di luhureun pundak seluruh wali Allah, baik nu lalaki maupun nu awewe. Seluruh wali aya di bawah tapak suku Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Oh, lain lalaga. Seluruh wali di bawah dampal sukuna. Dukuku bahagia moal aya nu bisa ngaleuwihan ka. Kalah karomahna nu geus pohara jasa. Di berbagai kitab karomah Tuan Syekh Abdul Qadir dicaritakeun, terutama dina kitab Tafrijul Khatir, Tafrijul Khatir. Ya awewe datang ke dokter bebeja hayang boga anak, diperiksa ku dokter lalakina awewena, cek dokter ieu mah moal boga anak, mandul. Panasaran datang deui ke dokter nu lain, periksa deui, tetep hasil medisna menunjukkan mandul dari kedua belah pihak. Mendatang ka kula mah gampang. Pegatan sia kawin deui coba jeung nu sejen. Boting salaki sia letoy. Coba babari orang dokter lain non lain atuh. Tapi jana mah datang deui ka dokter, cek dokter diputus tetep mandul. Geus 7 dokter kabeh menyatakan mandul. Urut ka tukang urut, cek tukang urut ge ieu mah eueuh tanda-tanda boga anak. Geus sababaraha tukang urut datang leuh cenah ieu ku hayang jasa boga anak kabita jasa di dunia atuh bisa seserian jeung anak. Maot mun anak soleh bisa ngadoakeun be indah amat ieu boga turunan tah. Ang datang ka Tuan Syekh Abdul Qadir ah sakinah ja geus masyhur jasa. Naon bae nu dipenta ku masyarakat sekitarna pasti jasa diijabah. Eueuh nu henteu diijabah. Sebabnya nama hirupna ieu jang talang dada manusia sekitar nu kabeh henteu mementingkeun diri. Boga korma hiji mun nyana lapar batur hayangeun dibikeun bae kajeun nyana mah teu dahar kos urang persis persis biasa. Ya Allah, eta lah mementingkeun batur. Urang mah lain atuh memeka batur urang heula aja kieu mah nya batur nyaplek urang henteu ye atuh nanaon kos nu bener teh urang mah kos kitu ngomong kitu teh kos nu bener henteu. Datang ka Tuan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ieu? Ieu abdi rumah tangga geus belasan tahun. Perisak dokter geus 7 dokter menyatakan mandul, moal boga anak diurut geus menyatakan mandul, tapi abdi keukeuh hayang boga anak. Abdi mah pangdoakeun we ku Tuan ka Gusti hayang boga anak. Ya tungguan. Tuan Syekh langsung salat asup ke alam gaib. Dina salatna langsung hasilna nyana ngadoa ka Gusti, hasil doana Abdul Qadir deuleu di Lauhil Mahfud. Barang di deuleu di Lauhil Mahfud tulisanana mandul. Mandul itu boga. Nyana salat deui ka Gusti ngadoa deui, ya Allah ya Rabbi, abdi mah tidak mau tahu. Eta doa pohara jasa. Abdi mah ieu moal bosen ja Gusti mah sanajan geus nuliskeun mandul ge maha kawasa nang nulis-nulis Gusti atuh dirobah ku Gusti ya bisa. Tetep abdi mah hayang supaya eta pasangan dibere boga turunan ya Allah ya Rabb. Abdul Qadir tangga ka langit tangga deuleu di Lauhil Mahfud tulisanana tetep mandul. Salat deui nyana ngadoa Gusti abdi mah deui hayang ge eta dua pasangan teh sepasang suami istri mudah-mudahan ku Gusti dibere turunan. Abdul Qadir coba-coba tanya ke malaikat besi teu kadeuleu ku maneh. Lauhil Mahfud tanya ke malaikat, malaikat bebeja Abdul Qadir. Geus ulah maksa-maksa deuleu tuh di Lauhil Mahfud tuh tulisanna mandul. Kaopat kali kalima kali ya Allah ya Rabbi ya di mah hayang ningali kakawasaan Gusti coba Gusti mapan maha kawasa pangrobakeun ta tulisan. Kira-kira tengah doa. Masya Allah kagedep kali. Begitu kagenep kali guys Abdul Qadir ulah ngadoa deui atuh terus-terusan sia ngadoa ieu. Guys, bejakeun gak we. Dibere anak gitu. Tuh deuleu di Lauhil Mahfud bareng di deuleu 7 anak. Sebab sia besi ngadoa deui cenah. 7 kali ngadoa, 7 kali dibere anak. Ngan bejakeun sing hade kitu nya kudu menghormati wali-wali Allah. Sebab wali Allah lah anu bisa maksa ka Gusti. Bejakeun. Berelah nyana taneuh dicokot di hareupeun imah dipuntel-puntel leutik segede korek api. Tenden yeuh diliongtin, tenden diliongtina nya geus ieu syarat ulah dipiceun nya. Muhun tuh. Alhamdulillah sakieu seuteu diberenya ho sabaraha-sabarana mah anak mah ngan da balik we ka imah. Langsung balik ka imah nyana biasa sosonoan jeung salakina teu lila langsung nyirah. Teu lila langsung karasa reuneuh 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 9 bulan borosot ngalahi. Bu bungahna luar biasa. Dibawa ke tuan saya, alhamdulillah tuan ieu hasil doa tuan teh ieu teh, alhamdulillah tuh geus segera urusnya kasep nya halimpu bagus ta orok lalaki menang 40 poe reuneuh deui. Reuneuh deui jalan. Reuneuh 9 bulan lahir deui, dibawa deui ka tuan Syekh, langsungkeun deui orokna lalaki nya kasep luar biasa. Wah, urus cek tuan Syekh, urus. Menang 40 poe reuneuh deui. Terus bae tambah rene-rene datang ka 7. Bunga tetep ya ge bunga. Alhamdulillah cek dina bu pohara jasa. Ngan nyana bari kieu bae ayeuna mah berarti lain doa tuan se ai loba kieu mah. Mun hiji mah berarti doa, ayeuna mah berarti cuman tertunda cek nyana. Lain doa kos kieu mah berarti ieu mah atuh tertunda bae ti Gusti. Ah. Berarti kamanjuran Tuan Syekh tetep encan terlihat. Sebab ieu mah anu kajadian cek nyana datang ka 7 mah berarti tertunda ieu mah ngan pas ka ditu pas memang bener-bener haju naon gitu dibere. Geus bae eta liong tin teh anu tadina dibanggakeun teh dipiceun ku nyana ka juru imah. Nah, lain doa Tuhan Syekh. Langsung harita keneleng nyana ieu pingsan. Plek. Begitu pingsan ngadange suara jeritan, jeritan, jeritan horeng anakna kabeh sirahna kaluar getih paeh kabeh. 77 nama. Langsung nyana hudang dihudangkeun ku salakina, begitu hudang nyana nanya aya di mana ieu. Wah, beda cek salaki berarti ai nanya aya di mana mah ieu leng-lengan ieu. Leng-leng emang tas di mana? Sekian tas di akhirat ambu jauh amat teu lalakon. Tas di akhirat sagala. Geus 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 dibere nginum terus sadar, begitu sadar eta anak 7 ngabaris jadi mayit kabeh. Nyana langsung bentak, langsung molotot. Ieu saha? Deuk dibejaan ku salakina atuh nyana ge karak cager. Asa namun dibejaan pingsan beneran monar ieu mah ieu. Teu dibejaan atuh ja emang ieu geus aya dihareup ngajajar kabeh 7-7. Cek salakina coba bae tingali tama mait saha. Barang di dulu sirah getihan kabeh beulah huluna. Ja ieu mah anak cek nyana. Kok ieu tidak bisa ngadadak maot sekaligus. Haju kula ge pingsan pohara jasa cenah aya naon. Salakina langsung mamawa liong ti neng. Ih jimat ti tuan sete ieu ulah ditoler-toler coba ge coba pake heula pake. Pan urang boga anak teh sababna ieu coba-coba pake dipake deui kunya. Coba beja deui ka ditu ka tuan saya bebeja deui bebeja ieu tas noler-noler ieu jimat ieu bebeja nyana terus dibawa ka tuan Syekh. Bebeja nyana bahwa di jero hate malik teu percaya lantaran ieu anakna lain hiji mun gitu mah 2 mah 7 berarti ieu seolah-olah lain doa tuan Syekh tah kungsi noler-noler ka ieu leleong tin dipiceun ieu dipakekeun deui ku salaki abdi mah hiji abdi hayang cager kadua anak abdi atuh nu parareh supaya hirup deui ambo cek tuan Syekh pamenta ku pohara sia mah. Tuan Syekh langsung salat deui teh. Salat asup deui ka alam gaib. Munajat deui ka Gusti, cek Gusti Abdul Qadir bejakeun ka eta awewe. Ieu teh boga anak hasil doa sia kahiji kadua kawali-wali nu mana ge ulah sok api lain jeung ulah sok noler-noler. Sebab aing geus janji saha jelema anu nganyerikeun kawala aing teu percaya kawali aing jelema eta ku aing diperanganana cara aing meranganana disiksana ku aing kaum-kaum nu teu percaya ka wali-wali aing bakal disiksa cara nyiksana ku siksa aing. Jaga mijakeun katua kutuan Syekh ka anjeunna ka eta awewe langsung cerik cai mata unggal lengkah netes ka handap bari balik bari netes tobat ka Gusti Allah datang ka imah anakna keur dalahar. Eta nya ngahaneng we kieu. Masya Allah kakaret dirinya nyana percaya karena keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani pan pohara jasa eta. Ya Allah pernah ka kula ge anu maksa maksudna lain boga anak hayang maksa hayang nyandung babari teh mah kitu mah teu kudu maksa tuh si asal boga duit we nyandung ka ditu bener nyandung beneran berarti doa aing diijabah. Ya Allah ya Rabbi. Tah ditanya Tuan sete Tuan, Tuan si ieu karomana pohara amat. Lamun daek kaula karomah ieu mun daek geus moal kawadahan ngan kula mah embung. Embungeun nya mah boga karomah. Sebab karomah nu paling hebat mah kamulyaan nu paling hebat mah teu karasa setiap mukmin boga karomah. Kabeh ieu urang ke boga karomah ieu komo MZ mah almarhum. Ka mih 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 karomah. Hebat MZ mah. Lain mukmin mah mih ge karomah. Tah mukmin kabeh ngabogaan karomah ngan teu karasa kurang teu disyukuri karomah ti Gusti Allah. Urang ieu dibere iman ka Allah hiji karomah teu karasa. Sanggeusna iman urang teh dijadikeun jawara ku Gusti Allah. Lain karomah tah mah bloon tah mah teh. Balik tina ngajawara kuari tobat ka Gusti Allah, ngaji, salat, munggah haji. Eta karomah lain leutik-leutik karomah. Lain leutik-leutik karomah tah jawara babalik nu tadina mawa cimplong kuari nyana mawa kitab. Aduh, emang bawa kitab? Iya. Emang bisa baca? Ya kagak. Itu dibawa-bawa? Iya tuh supaya kelihatannya itu bagus aja cek. Waduh, jadinya nyarupaan ka kiai mau kitab. Tetap karomah. Teu karasa. Mukmin anu bisa istiqomah dina ibadah eta karomah teu karasa ya Allah ya Rabbi. Jadi lain bisa hiber napak sancang dan lain sebagainya, ta bisa asal dur zuhur berangkat salat, dur asar berangkat salat, dur maghrib berangkat salat, isya berangkat salat, eta karomah lain leutik-leutik. Teu karasa tak ku urang mah, urang boga pamajikan nurut ka urang, bo karomah buat eta mah tah. Wah, eta mah tetangga urang mah pan bo dimarahan bae ku pamajikan ari anakan mah terus. Ngan dimarahan bae. Ieu mah pamajikan nurut ka urang, urang bisa istiqomah ibadah ka Gusti Allah. Eta teu karasa tak karomah. Ulah ngitung-ngitung karomah nu macem-macem eta ta ya Allah nu bakal naon nyambungkeun urang jeung Gusti Allah. Setiap jelema nu salat geus eta teh pokona mah bakalna kagaet eta teh ka sorga. Ulah hese-hese Masya Allah ya urang diuk di majlis hareudang tah hareudang eta bakal ngasupkeun ka sorga. Mantak ulah cok cicing di handapeun kipas. Rendang. Aduh. Tapi sorga yang loba jasa. Masya Allah. Karomah. Teu karasa tak karomah teh kos kitu. Nah ieu urang bakal ngaholan raja para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain di dieu bae, Jawa Tengah bareng, Jawa Timur, di mana dia tuh, di Malaysia, kemudian tuh di Birma, anu araya thariqah di dunia bagus puguh, di Irak, kemudian atuh ayeuna mah di Pakistan, di India, dunia tanggal 9 teh pohara jasa. Lain lalagaan teh tanggal 9 mah pohara lobana di dunia. Entek turunan-turunan Tuhan saya orang lambat saya tiga teu bisa. Sebab jana menghadiri mas di tempat-tempat gitu anu nyana geus diundang. Iyalah karomah Tuhan. Geus puguh tamaya awewe anu mencintai Tuhan Syekh Abdul Qadir. Kemudian boga anak parawan. Gawena eta anak teh ngan sakadar ngalasuluh lantaran di pakampungan. Orenganan nyana diincer ku seorang pemuda anu dangkal deuk dizinahan. Nyana teh memeh deuk dizinahan teh di kitu ngaranna ditanya heula, hartina ditanya teh daek embung dikawin, ternyata embung nu mantak embung lain teu bogoh lantaran hayang nu sarua nyaho ka Allah nu ibadah. Sementara lalaki eta mah atuh kos kitu dangkal kurang pati ibadah. Embung nyana diintip ku eta lalaki, iraha sia ka leuweung, iraha sia ka leuweung. Pas dina waktuna nyana ngalasuluh antara gunung nah kesorangan bae samperkeun ku eta lalaki, cekel langsung bawa ka sisi gunung handapeun batu nu ngeunaheun rada tiis, diporosotkeun kabeh, didangkakeun. Wah, tanah awewe dibekem langsung ku nyana ditumpakan. Eta awewe geus ngadoa macem-macem doa ti mimihna keneh ti bekem keneh ngadoa ka Gusti Allah can aya ijabah. Babacaan Quran dan lain sebagainya can aya ijabah. Artina encan ku Gusti teh can diijabah, tapi terakhir begitu manehanana ditangkep ieu geus mam. Aduh, aduh. Maksudnya geus lempeng jasa gitu. Tinggal nembakeun doang. Masya Allah nyana ngajerit ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya Allah, Tuan teh boga wali. Tuan teh boga wali Gusti ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Abdi teh termasuk salah sahiji anu cinta ka anjeunna. Dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalamatan Gusti. Kabeneran Tuan Syekh teh keur ngala wudu. Hartina ngadenge jeritan Tuan Syekh, ngadenge jeritan kieu. Oh, aya nu ngajerit salah satu muridna langsung bakiak dicekal ku jana dialungkeun teng. Alah batan bom atom. Jeger bae kena tarang ngaguling langsung. Hiji deui dialungkeun, kena dada dia ngegoleh. Teu kacaritakeun ku kumahana salamet bae awewe di dinya. Begitu salamet langsung make baju deui, langsung make kutang dipake deui jero. Salamet cek jana alhamdulillahirabbil alamin. Beres bakiak dibawa ke imah tidinya langsung manehna hayang ziarah, cinta mah cinta ngan can pernah manehanana datang. Nah ieu datang ti pakampungan anu jauh wagila manehanana ieu orangna orang Mesir ka Baghdad jauh jasa. Lempang langsung lempang ya berbagai cara kendaraan dan lain sebagainya, datanglah ke Baghdad pas keur pengajian. Begitu keur pengajian nyana datang mawa bakiak disambut ku Tuan Syekh, ka dieu eta cenah bakiak nu kula ka dieu ka dieu. Waktu jamaah ribuan karita kaget. Keke keke ieu datang-datang aya awewe tur mawa bakiak kumaha mimitina. Nah, eta lah dongeng langsung si awewena bahwa kula teh diganggu ku hiji lalaki gitu-gitu gitu. Nah, ieu tanda bukti ieu bakiakna. Masya Allah. Iyalah Tuan saya mantak kamari waktu keur perang Irak Amerika dibom terus. Tama bom nyinghai dan nyingsai. Nyuai teu bisa ngabom makom Tuan Syekh Abdul Qadir. Aman we kamari kula ka ditu eta mah majlisna utuh, makamna utuh, pangutuhna lain teu dibom malah masyarakat kadarinya asal aya bom ti Amerika breg asup ka dinya. Aman tenang di jero mah eta bom luhu wah dicecer terus mantak dakwahna para wali mah geus maot ge terus bae ku gara-gara ieu terus dicecer teu kena. Ditelitilah ku para pilot, ku para tentara Amerika, akhirnya lain hiji 20-an bahkan ratusan nu asup Islam. Kitu wali mah dakwah teh geus maot ge dakwah terus ngislam ngislamkeun jelema. Urang mah keur molotot ge malah urang kabawa ka ditu. Malah urang kabawa ka ditu, sia aya orkes, sia ulah sok nonton we goblok sia. Ye, ulah haram sia, ai mah aja ka mana aing neula anak heula ka ditu sugan aya di ditu. Di mana? Di ditu di orkes tolol tak budak teh teu bebeja deui ka aing. Aja di ditu na kebel ditolol tak Ki Haji. Dakwah si kos kitu. Bebeja neangan anak korengnya neangan birit biduan. Teu hese dakwah. Ieu lah Tuan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Karomahna nu pohara jasa. Eta teh jelema kitu anu pernah nincak majlis kaula atau liwat majlis kaula eta engke ku kula bakal disalametkeun jaga di akhirat. Ya Allah ya Rabbi, man marra majlisi cek Abdul Qadir saha jelema anu pernah liwat bae ka majlis liwat doang geus ku kula ditulungan di akhirat. Liwat doang. Ayo kan per minggu orang dek nyieun majlis Tuan Syekh. Geus teu kudu zikir lewat. Cukup geus sakitu doang, beres. Sia kudu aing liwat doang dititah ge. Asal ka aku murid bae geus beres. Ya Allah ya Rabb. Ieu karomahna pohara jasa. Ya Allah, jelema maot begitu maot ka impi ku anakna, keur ngojay di neraka. Bapana ngojay di neraka. Hudang, wah, tias si anakna. Langsung cerik datang ke Tuan Syekh. Aya naon? Abah maot. Atuh abah maot sih, geus lila. Geus aya mah meureunnanan 7 poe mah. Kunaon ka impi ku abdi? Ka impi kumaha? Keur ngojay di neraka. Bapak maneh pernah naon gitu ngaranna pernah milu pangajian jeung kula teh ieu di tempat-tempat kitu riungan majelis henteu pernah nya nama. Pernah ngadengekeun ngaji kula teu henteu pernah nya nama. Pernah wau henteu henteu nya nama. Nyaho teu ka ngaran ieu ngaran nyaho henteu nya nama teu nyahoeun. Gawe naon bae tuh bapak sia. Oh raja saya tuh. Ampura bapak kula mah aduh geus teu nyaho naon atuh pantes ka neraka ge Tuhan saya. Tapi tetep banyak nulu di neraka ku nyeri jasanya na digodok ancul-anculan aduh nu panas abdi mah teu asa. Sugan sakanyaho sia bapak sia pernah henteu ieu datang ka majelis henteu nya nama. Liwat-liwat liwat mah pernah ge lain endek ngaji ngudag onta. Oh pernah liwat ngudag onta. Heeh, langsung tunggu heula. Langsung nya salat gitu salat asup ka alam gaibna menta ka Gusti. Gusti murid abdi pangnyalametkeun Mang Anu tah nu anakna bebeja kabeh salametkeun Gusti. Cak Gusti Pantama lain murid. Kiranya na jadi murid sia. Ngaji teu pernah, nyaho teu pernah, ngadengekeun teu pernah, wauh henteu ira jadi muridna. Ngamajelis teu pernah, eta Gusti jana nguda kota liwat ka majelis abdi eta ge murid. Waduh, cek Gusti Allah geus atuh disalametin nanti kos kitu murid mah. Langsung isukna ngimpi deui geus aya di sisi neraka geur ge alhamdulillah. Bejakeun ka Syekh Abdul Qadir cak bapana dina ngimpi hatur salam gitu. Waduh aing nu lamun lain ku nyana ieu aing rebek cenah nyana. Tah jadi nyana ngudag onta doang liwat murid keneh bae. Boh atuh komo urang mah poe Minggu liwat atuh geus. Murid be pokona mah geus. Nyana teh ge jana aya di luhur neraka kieu can puguh ka mamanana eta. Tapi geus diangkat. Ya Allah, komo urang mah cinta ka wali Allah Subhanahu. Eta cenah Muhammadiyah versi teu percaya. Je atuh jor bae sia sia aing aing. Karasa sia geus modar sia. Kitu bae ulah hese-hese ulah mikiran Muhammadiyah versi Wahabi urang kuari mah. Dia geus jelas dina Al-Qur'an, ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Kitab geus jelas jasa. Eta mah teu percaya atuh teu dibukakeun hidayah bae ku Gusti Allah. Sakitu bae meureun kamulyaanana ai urang mah alhamdulillah percaya ka Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah, percaya ka aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Oh, karomahna geus pohar jasa Tuhan saya. Jelema boga anak hiji-hijina nya kasep, nya pikaresepeun. Manehanana ilu ngalalau ka laut, pas datang ka laut ngaguling parahuna. Acak-acakan di dahar ku laut. Inting-intingan. Informasilah ka mana bahwa anakna tiklebuh, peak geus teu bisa ditulungan deui tengah laut. Cerik datang ka Tuan Syekh. Minta diselamatkeun anak abdi, ya tuh geus maot papan kumaha. Cek nya geus takdir abdi ge cenah takdir mah takdir bae. Tak ya kos kituan teh sarua. Kos di urang nasib nasib bae cenah teh. Nu bodoh ngaranna ge atuh. Iki nu daratang ka Tuan Syekh nu barodo. Pinter mah masa atuh kikituanan, bodoh. Anak hiji-hijina keur mejeuna dipake karesep ku abdi maot. Di mana maotna di laut? Haju, hayang hirup deui. Kumaha sih hayang hirup deui geus maot. Menta bae mah coba ka Allah maksa pamenta. Ayo geus geura balik bae atuh ka ditu geus aya di imah. Ayo geura balik. Balik nyana ka imah, bang di deuleu. Can aya. Nyana nungguan oh balik deui ka Tuhan Syekh. Tuhan can aya jagjana di imah. Can aya, can beureum Tuhan Syekh. Geus geura ka ditu. Balik. Aya geus. Datang ka imah, eueuh keneh mah. Datang deui tuan besok halalaga abdi atuh. Ai rek aya-aya ieu eueuh atuh ai kieu mah pan bo abdi lah itu bisa teu bisa atuh. Gitu. Ai bisa sih aya itu bisa tuh geus teu bisa ngaranna cenah. Ai geus geura balik ulah sok halalaga ieu. Atilu ieu mah. Moal teu teh geura ka ditu geura balik. Lah di jalan teu percaya aing mah. Sanajan geus aya-aya di ngalalaga tuan saya masuk teh. Barang datang ka imah, ah aya keur kieu mah. Jeh. Isi saya. Anak emak. Tas di mana? Tas di laut paeh mah. Hei saya hirup gua lagi teu kaarti, gua lah jadi hirup deui gua ieu. Masya Allah, ditangkep ku mana nu luar biasa, asa ngimpi nya. Bebeja ka Tuan Syekh. Kumaha? Aya. Oh, geus aya mah geus geura balik ka ditu. Lain kitu eta Tuhan, ku bisa aya deui. Abdi mah hayang geus ulah hayang nyaho. Sia mah waduh atuh moal kaharti geus eta mah ka kawasan Allah. Geus aya aya bae geus. Atuh tinggal Tuhan saya ngajungkel ka Gusti Allah. Hartina Gusti si ieu masih keneh resep henteu ka abdi. Lamun abdi boga kasalahan, kasalahan naon ieu Gusti sampaikan ka eta lambat amat ngahirupeun jelema. Kari. Naon kasalahan abdi? Deuleu, denge, ambe, rasa, atau mungkin tina sare, atau mungkin aya kanikmatan-kanikmatan duniawi nu ku abdi dinikmati, atau mungkin naon pikiran-pikiran abdi anu keluar saeutik beureum tina inget ka Gusti. Coba pangnegorkeun naon, tetep nyana ceurik can dibere jawaban, nyana ngajungkal sujud ka Gusti. Kasalahan naon sampaikeun ka lambat tilu balik eta isin abdi. Ya Allah, ya Rabbi, wali Allah datang ka kos kitu. Urang lamun ngadengekeun karomah-karomahna, okos lalagan, okos pohara, mantak jelema nu teu percaya moal moal kos kitu. Hese teu percaya. Sebenarna mah jakaromah teh atuh dihandapeun mukjizat. Mukjizat Kanjeng Nabi kadeuleu ku Abu Jahal itu aya ditutupan mah teu kadeuleu sarua bae. Kurang kumaha istimewana leuwih istimewa. Hese nyaritakeunana tuh. Jatuh bulan teh kapan datang ka Kangjeng Nabi belah dua maca syahadat, nu hiji asup ka dieu, nu hiji asup ka dieu, keluar deui nya hiji deui sujud ka Kangjeng Nabi, naik deui ka luhur bulan, tan kadeuleu ku Abu Jahal, tapi tetep bae. Oh, sihir sama. Deuk kurang kumaha deui tetep bae sihir. Komo ieu karomah atuh kadeuleu ku Muhammadiyah. Jadi dibukakan pintu mata hatena mah tuh hese bae. Geus ulah dilawan mun Muhammadiyah ngomong soekeun sungutna. Hah. Pan ieu ieu karomah ieu. Soek tak karomah tah. Praksi bebeneran deh kos kituna. Ini bisa jokene entitah ku Ki Uci cenah. Aing katempuhan. Aduh, hese itu percaya. Ya sudah pikiran batut. Urang bae percayakeun ke Allah, percayakan ke Kangjeng Rasulullah, percayakan ke wali-wali Allah. Jangka salamatan urang beres. Jaloba jasa. Ka rumah Tuhan Syaikhul Qadir mana? Tidinya malaikat turun malaikat. Bejakeun kitu sakumaha mistina. Ayo bejakeun. Turun malaikat. Tek. Naon malaikat di alam itu. Lain aduh harapan kos kieu we, selamat datang malaikat. Iya, dari mana aja kamu, udah lama gak ketemu ini. Waduh, dari Kronjo ya. Lain kos kitu. Siapa nggak bayangkeun teh kos kitu lain. Ieu mah di alam nu itu. Ya alam zahir, asup urang ke alam batin, asup kasir, gaib ngaranna leng kapanggihna di ditu, awakna di dieu, ari hatena mah di Cikupa di Masarwiti. Eta gaib-gaib doang mah. Nah, ieu mah asup teng ka ditu ka Gusti Allah. Kumaha moal kaharti ku urang. Urang mah kahartina model tadi. Urangna di jero masjid, di luhureun sajadah, ai hate urangna di mall. Eta kan kaharti teh ku sia. Kaharti jatuh mah aing pagawean aing cenah kos kitu. Atuh eta leng-lengan nyaba ka mana pan eta datang. Atuh jelema mah di Cikupa di luhur sajadah bagus di sajadahna. Kunaon aya hatena di Bandung. Eta nyaba ka ditu. Cak Allah salat sih kos kieu amat sih salat. Sia keur di hadapan ku aing hate sia ka mana? Nah, eta ngaranna nyaba. Da ieu mah diolah ruh teh, diolah batin teh. Ruh sanggeusna diolah bisa keluar. Trek bisa ngobrol urang jeung urang. Aya 2, aya 3, aya 4, aya 5. Mendakan Tuhan Sabtu Qadir pernah buka 40 jelema. Di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya. Buah aing bungah jasa kehadiran ku Tuhan Syekh. Iraha tadi maghrib. Ye, di aing. Ye, di aing. 40 ngaku kabeh. Puyeng kabeh ieu mana nu bener. Urang lamun bisa kitu pake nyandung urang mah. Duit kanu ngoran, duit kanu kolot ya, ya cumpon kabeh. Sia mah kadinya bae sepikiran ada tuh. Ya Allah ya. Agihan ke malaikat di alam itu sih gade. Ulah cara tadi sasalaman pelukan, waduh udah lama bener. Gimana transaksi ini kita? Malaikat transaksi segala pabrik segala naon. Nya nama anti dunia. Geus kapanggihna urang jeung pan malaikat mah lain lalaki lain awewe. Malaikat mah teu beuki dahar teu beuki nginum. Malaikat mah tara jima tara sare. Malaikat urang ge mun geus bisa kos malaikat bisa kapanggih jeung malaikat. Kangjeng Nabi mah kok henteu kikituan ge kapanggih, aduh leuwih luhur Kangjeng Nabi mah. Lantaran Kangjeng Nabi mah tina nur didamelna. Tuan Syekh Abdul Qadir mah biasa cara urang nu mantak keur kumaha bae Kangjeng Nabi mah kadatangan malaikat Jibril teh di masjid, di imah, di jalan. Leuwih pohara Kangjeng Nabi mah henteu kudu make tadarru-tadarru cara Tuan Syekh Abdul Qadir. Iraha bae malaikat diinstruksikeun datang. Tuan Syekh Abdul Qadir mah kudu melalui nyulusup heula ka alam nu itu. Jauh Tuan Syekh Abdul Qadir jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pak datang, datang, datang. Keur iraha bae, keur kumaha bae. Bahkan nu kaberenehan mah, nu kaberenehan keur meujeuhna malaikat Jibril datang, aya urang dinya kadeul. Dak barang geus beres gitu naon malaikat Jibril adu hareup ngadu dengkul. Karos ku sahabat Abdullah, eta tadi saha? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Bah, tuh lain tita tadi bebeja. Bah, kasep amat jeung seungit amat eta malaikat Jibril katingali tah ku Abdullah bin Umar mah. Ai ku ente mah bagon moal tetap. Ente mah jameureunan matana kahalangan ku sinden. Moal bisa tuh mun sinden dijauh kadul. Oh tuh. Wih, mantap jasa. Nu mana? Baju beureum. Tah, emang mata sinden mah kos kitu. Ari Abdullah bin Umar mah tuh matana mata itu mata malaikat atuh kadeul. Ya Allah. Bahkan Siti Aisyah mah dihatur salaman ku malaikat Jibril. Aisyah, Jibril atur salam alaika salam. Bangun teu bungaheun teh biasa bae. Barang menang saminggu mah. Aisyah pulang. Allah atur salam kakarak. Aduh, pohara jas. Dihatur salaman ku Allah. Eh ente. Ente mah diatur salam ku calo pan. Duit ka bawah ku ente. Masya Allah. Tuh ya, malaikat datang ke Tuan Syekh. Begitu datang hampura cek malaikat. Kula diinstruksikan ku Gusti Allah bahwa waktu keur ngadoa pertama kula diinstruksikan ku Gusti Allah titah neangan daging-daging nu geus didahar ku lauk-lauk. Idinya dikerahkeun seluruh malaikat teh kapanggih kabeh. Doa kadua eta teh kakara keur dihiji-hijikeun. Doa katilu kakarak nyokot roh diasupkeun deui bari dibawa ka imah. Oh kitu cek Tuhan saya tuh kitu. Jana sujud deui ka Gusti Allah, Gusti Bapa Maha Kawasa kok make kikituanan. Eta wali geus ka doa kos kitu ya. Atuh badak naon Gusti teu kudu make malaikat-malaikat. Atuh langsung bae sih jijieunnan Gusti kabeh ge atuh tinggal brak brak jadi geus kitu kumaha sih pan Gusti mah. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un, pan karituna kun fayakun. Kok bisa kos kitu sih? Cek Gusti Allah tetep Abdul Qadir kula deuk ngawujudkeun naon bae tetep kudu make wasilah. Aya nu henteu ge ngan eta dirahasiakeun Abdul Qadir. Nya tetep kudu make syariat. Kan mantak urang ge sarua bae sagede Tuan Syekh ge nuntut ka Gusti Allah, Allah na tetep make syariat. Ngadamel bumi langit. Pagi teh saminggu Gusti Allah, padahal mah babarieun Gusti Allah mah. Tapi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Genep poe kan peuting. Sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Tah, itu bisa teh Gusti Allah kun jadi. Tapi kan teu kitu. Tetep aya perwakilan-perwakilan. Tukang nyebut nyawa Israil. Tukang mawa wahyu jeung karomah Jibril. Tukang gitu ngahujankeun malaikat Israfil dan lain-lain sebagainya. Aing geus ngabogaan wakil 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 wakil. Oh, hampura atuh Gusti, abdi sogol ka Gusti cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Ieu mah abdi mah hayang nyaho be segala rupa ge ngan hampura tetep nya lagi hahampuran bisi sogol. Tah itulah wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Beuh lain lalaga. Karomah karomah Tuhan semun kurang dibaca ti hiji kadua katilu kaopat keur mantak muringkak bulu karomah. Satu ketika Tuan Syekh teh eueuh di imah, di majlis teu aya, di masjid teu aya. Di Taryangan ternyata nyana aya di Bangawan Tigris. Nyana keur kieu bae di Irak di luhureun sajadah. Ditonton ku jelema loba. Sugan teh keur naon di luhureun cai kieu. Ternyata lauk seluruh lauk berbagai jenis lauk daratang ngusapan dampal leungeun Tuan Syekh kabeh. Nyana kieu bae. Jutaan lauk geus berbagai jenis lauk geus beres. Langsung Tuan Syekh indit deui ka ditaros ai tadi naon. Kula diondang ku murid kaula di laut cek hayang sasalaman jasa sakali besa umur hirup mantap kula ieu naon gitu ngaranna ngaluangkeun waktu di sasalamanan kula wah kan jutaan lauk tah teu eureun-eureun terus sing beletik ka dieu beletik ka dieu lamun urang mawa jaring urang mah ka dieu lauk mantep jasa yeuh urang mah wah tong geus mantak birat lauk ge sebab dek diganggu ku urang mah. Hai ku Tuan Syekh mah atuh lauk narurut maung nurut kabeh nurut kabeh. Waliullah naik maung bae ka mamana naik maung bae ka mamana. Ngan maung mapan kudu dibere daging. Nu mantak asal datang ka hiji daerah ka muridna pangneangankeun daging. Deuk sapi tah deuk embe tah pangneangankeun kitu bae selalu. Akhirna nyana nyaba ka Tuan Syekh. Begitu nyaba ka Tuan Syekh datang ka dieu. Maung paeh. Begitu di dieu maung paeh. Langsung sujud eta wali ka Tuan Syekh hampura. Sebab naon nu mantak maung paeh. Ieu boga rasa takabur jeung Tuan Syekh mah luhuran aing. Lantaran aing mah ka mamana ge naik maung nya mah teu kadengekeun naik maung. Nu mantak eueuh nanaonan Tuan Syekh mah lah sampai coba ku aing deuk didatangan kos kumaha sih teh Tuan Syekh. Yeuh barang datang kalinya turun kek paeh mah. Ceurik nyana. Cek Tuan Syekh teh ieu deuk dipaehan terus apa hirup deui? Ampura cenah kula. Kasombongan kula kanyahoan. Ieu mah terserangan kula bau pan balikna jauh hirupkeun deui we. Hei, hirupkeun deui tawadukeun hate. Kakarak tawadu percaya jasa bahwa eueuh di wali di dunia. Pangluhurna iwal ti anjeun. Ah, deuleu maung, maung geus kieu. Wah. Atuh ulah kitu cenah maung. Ulah haju kuari mah bangun buringas kitu kula paeh. Tawadukeun deui, tawadukeun deui, makin tawadu, maung bisa ditumpakan deui. Entek sok geura tawadukeun ku urang hate urang, haju urang ka Taman Safari. Hayangnya ho turun urang di mobil. Oke. Selamun urang nu bisa naekan nyana atau nyana nu bisa ngegel urang. Asana nyana. Oh, Masya Allah, Buyut Bansur naik maung, Syekh Asnawi naik maung, Syekh Magribi naik maung, para wali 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 naik maung. Masya Allah, ayo urang boro-boro naik maung, naikkan pemajikan ge marah baca pemajikan. Boro-boro maung, pemajikan ge nyangkrem. Pemajikan cek urang atuh sia maung meureun ieu. Aduh. Ya Allah, ya Rabb. Aduh, tidak tunduk ka pamajikan. Aya nu aneh dina taun ieu urang Padang di ditu nyana keur cicing di sisi kali. Tiba-tiba menemukan satu keindahan batin seperti kesurupan. Nyana terus-terusan kadulurna. Antarkan saya ke Cilongok, antarkan saya ke Cilongok. Dulurna bingung, Cilongok itu mana? Padang kan ieu mah. Antarkan saya ke Cilongok. Lantaran seperti kesurupan, saudarana langsung nelpon ke Jakarta. Di mana itu Cilongok? Cilongok itu kalau nggak salah cek dulurna itu di Pasar Kemis di Tangerang. Ada itu Cilongok. Coba dicek, diceklah ka dieu aya. Nah, ieu terus-terusan di Padang teh bawa saya ke Cilongok kesurupan anak. Lantaran teu katahan dibawalah ka dieu ka Cilongok. Kula mantes gariung, balik jam 12.30 nyana nungguan di dinya. Masih keneh seperti jelema kesurupan, tapi lila-lila truk cager. Begitu cager, saya aya ada Cilongok ya. Iya. Masya Allah, memang mau ada apa ini? Dibejakan mau ada haul. Haul siapa? Haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Langsung nyana ceurik, berarti saya dari sana ke sini diundang oleh Syekh Abdul Qadir. Sebab saya tidak tahu Cilongok, tapi saya kesurupan cak nyana. Tapi kesurupan, tapi meureun dihareup asana kasurupan kabeh meureun. Ja beda kadeleuna, bangun harengesan jasa. Sebab ieu kebo 19 di jam 7 beak. Lamun lain kasurupan naon? Masya Allah. Ti Padang datang ka dieu, ti Madura datang, di Jawa Timur datang, Ploso datang, terus Jawa Tengah. Komo urang dieu nama sekitar Tangerang. Endek naon lamun ditanya, hanya ingin mendapatkan cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hayang zikir tah nu mantak ieu teh geus aya di bawah bendera la ilaha illallah. Urang teh geus maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuman syahadat hartina saksi. Abdi uninga, abdi nekadkeun, abdi nyaksian teu aya pangeran nu wajib disembah kecuali Allah. Abdi uninga, abdi nekadkeun yen Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta ngaranna bersaksi. Datang ke mana coba ku urang dicek kesaksian urang. Lamun urang nyaritakeun sia nyaho ka Ki Zaid, nyaho, tapi ketika nyaho teu kagambar di jero hatena, saksi palsu nu kos kitu. Ketika urang nyaritakeun isya pangeran sia saha? Allah. Di mana ayana? Nyaho teuing. Aju sia teh cak saha eta pangeran Allah? Ma aing aing ngomong pangeran teh Allah. Tah ieu jelema nu kos kieu pinarakaeun. Atau aya sia pangeran sia saha? Allah. Cak saha sia? Cak kiai. Habib ge aing ngomong cenah pangeran Allah. Tah lamun eueuh Habib nu ngomong mah meureun nya pangeranna patung meureun. Ieu ge picilakaeun. Syahadatna can kagambar, sedengkeun syaratna syahadat baqa usuratil musyahad fi nafsil musyahid. Tetepna gambar kagambar rupa nu disaksian ku urang di jero hate urang. Nu nyaksian. Ketika urang maca asyhadu an la ilaha illallah kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20, nu jaizna hiji, kudu kagambar. Sedengkeun eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA eueuh, dek modar eueuh. Mantak lamun teu masantren deui cilaka sia mah sakola datang ke SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin ku aing, cak aing ka neraka babarengan jeung camat. Lamun camat teu ngaji. Tapi camat urang mah make kopeahna ge mancrit bagus. Berarti ngaji sebab urang Sunda nya nah. Tuh, si hade teu ngaji aing nyampaikeun ka sararia supaya di akhirat henteu kasalahan, nitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Bisi engke ditanya, "Hei Haji Uci, bulan siap tukang naon di dunia?" Magahan ngaji pernah henteu disampaikan bahwa sekolah SMP SMA bakal ka neraka? Pernah. Saha sakrina? Habib Salim. Aing mah babari baik, aing diteangan ka di akhirat. Beb, sini. Pernah kan saya cerita? Iya pernah. Iya udah, selamat. Aing jeung Habib Salim ka sorga. Habib Rozak milu milu. Masya Allah. Iyalah syahadah. Lamun urang can kabayang eta ngaji. Teu kudu ka Cilongok ngajina, di Jakarta loba habaib, loba ustad, loba kiai. Tangerang di mana ta ajian. Tad sini, kenapa? Saya belum kenal Allah nih. Oh iya sini. Allah itu sifatnya berapa? Lupa saya juga. Oh, Ustaz blon tah. Kok Ustaz bisa lupa gitu? Proposalnya belum turun nih. Ustad proposal mah pohoan ka sifat 20 bego tau Ustad. Masya Allah datang ka parohan gitu. Da ieu syahadat kudu kagambar. Maka Kangjeng Nabi dakwah terus nyampaikan syahadat kalimatun thayyibah terus ke anak cucuna sampai ke zaman 461 yakni Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lahir dari keturunan Kangjeng Nabi nya. Tadi geus dibacakeun manakibna. Begitu lahir tanggal 1 Ramadan nya nama geus teu daek nyusu puasa. Jadi anggeran di negeri Irak asal Syekh Abdul Qadir teu daek nyusu isuk-isuk berarti tanggal 1 Ramadan. Ti orok nya nama puasa, ti orok kuari ieu di urang kumisna sok bade kieu teu puasa. Sabalikna Syekh Abdul Qadir. Insyaallah. Terus Syekh Abdul Qadir gancang caritana be. Umur 12 tahun nyana mamawa sapi. Ngangon sapi milu cak sapi ma khuliqta li hadza ya Abdul Qadir. Maneh dijieun teh lain jang ngangon sapi ka aing sia mah. Sapi ngomong. Sapi ngomong ka Tuan Syekh Abdul Qadir umur 12 tahun. Urang mah umur 12 tahun kiih can lempeng. Kiih can lempeng. Bengkok keneh komo awewe mah iraha lempeng na meureun. Tah ieu Syekh Abdul Qadir 12 tahun. Sapi geus ngomong Masya Allah Karim. Tidinya bebeja ka mana mak? Kunaon? Sapi ngomong ka abdi cenah abdi mah lain jang ngangon sapi. Masya Allah cak mana? Hayu deuk kumaha atuh kuari keneh mah abdi mah hayang masantren ka ditu ka Baghdad. Teu bisa katahan, diberelah oleh-oleh 40 dinar. Diteundeun di dieu di kaput. Berangkat hijinya sing bener anjeun teh ulah ngabohongnya. Muhun tengah perjalanan rabeg ngaranna aya begal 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 datang cokotan ku begal pasti tanya, "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit cenah." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Potongan sia mau duit kos kitu." Moal. Teu percayaeun. Aya deui begal nu hiji deui. "Hei budak, mau naon sia?" "Mawa duit." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Lah, kos kitu mau duit." Unggal ditanya bebeja, kabeh ngomong aya budak cenah eta ditanyana narengteng bae. Heueuh pugu aing ge nanya. Heueuh pugu bebeja ka kepalana, dibawalah ku kepalana. "Hei, saha sia ngaran?" "Abdul Qadir." "Mau naon sia?" "Duit." "Sabaraha duit?" "40 dinar." "Dina naon ditendeuna?" Tah cek. Coba kuari Habib Abdurrahman. "Bib, bawa apa, Bib?" Caknya nah ada juga uang buat saya. Can kataekan. Kok mau Habib Rozak mah? "Bib, apa ada apa di peja?" Ji Samsu ceknya. Musuh Amin Rais ya. Masya Allah. Nah, eta begal lain kuna naon aneh. Budak segede kitu kona langtang ieu henteu ngabohong ditanya, "Ai sia ieu bisa bebeja kieu?" Aing mah can nyorang bebeja. Setiap nu dibegal ku aing can nyorang terang-terangan. Kok sia terang-terang amat? Ieu meunang pituah ti sa? Ti emak. Kumaha cak emak sia? Cak emak kula isuk-isuk nonton TV cenah sia nya. Sore nonton TV-nya. Mentak aing blon sarua jeung emak aing. Tah eta mah urang Cikupa nu kos kitu mah. Aju kuari ngarembet ka Cilongok. Malah gedean di Cilongok TV-na. Boga emak teh tah deuleu emak Syekh Abdul Qadir ceng ulah ngabohongnya mun aya nanaon bebeja. Masya Allah indah. Cak begal teh sia ka emak bae nurut komo ka pangeran meureunana. Aing mah boro-boro ka emak ka pangeran ge ieu geus teu nurut. Sia di ka mana ieu ceng? Rek ka Baghdad rek naon? Rek masantren. Eta kadi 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 ceng dieu naon kula rek milu bae. Milu ka mana cek ieuna? Garong si milu. Milu cek ieuna kula milu masantren. Atuh teu nanaon. Sok heula maca syahadat heula disyahadatan dirinya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dibeat ku Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadirna umur 12 tahun geus ngabeat eta naon begal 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 jumlahna 100 milu masantren ngan tengah perjalanan lantaran kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir maka nyana titah terus ke pesantren Kiai Hamad Dabas titah ti heula lantaran nyana mah titah tapa ku Syekh Abdul ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Eta nu 100 teh begal jadi wali kabeh. Aing mah babari teh jadi walinya. Heuh. Ya camat nuturkeun aing teu jadi jadi wali. Kadanan jadi wali jadi santri atuh. Bupati wau jeung aing teu jadi santri. Komo gubernur mah. Ngan aya presiden geus ngabisik-bisik ka kula. Ki Uci supaya mimpin zikir di istana atau saya katanya ke Cilongok, saya pingin jadi santrinya Ki Uci. Ai presiden hayang jadi santri, ai RT henteu. Bingung aing mah. Luhuran mananya presiden jeung RT-nya? Coba mun presiden ka sorga, ai RT ka neraka aja kumaha coba ayo? Ya Allah, hanas RT teh digaji, hanas ka neraka, rugi 14 tah kos. Tapi RT Cilongok mah ka sorga kabeh. Lantaran nyana ngabangun masjid ya hasil RT ya. Mentak luar biasa teh, geura paraes ya teh. Ka sorga kajian gua kumaha ge. Sak RT ulah atuh. Geus atuh nu kolot bae ti heula atuh nya. Kabeneran nu pangkolotna Habib Bros. Insyaallah. Iyalah syahadah. Nu matak syahadah dina ilmu thariqah kabagi dua. Aya syahadah muayyanah, sekedar mengetahui sifat yang wajib terhadap Gusti Allah, sifat yang mustahil terhadap Allah, sifat yang jaiz terhadap Allah. Ketika kita membaca syahadat tidak tergambar Allahnya, tapi nu kagambar syariatna, salatna, puasana, zakatna, hajina. Sakitu ge lumayan tah ngambe ujianana. Kababau sorga. Ai ka sorgana macan puguh ngambe-ngambe atuh. Tak ku sakitu ge geus alhamdulillah ngan muayanah. Tidinya terus Syekh Abdul Qadir dididik ku Kanjeng Nabi Khadir alaihissalam, ceng cicing di dieu nya. Lamun kula encan ka dieu aceng ulah ka mamana, muhun mangga wiridna naon abdi? Wiridna la ilaha illallah. Sakitu bae. Sesuai jeung aturanana ti Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam dipraktekkeun. Setahun sekali datang ke Indit, setahun sekali datang ke Indit, 3 tahun dididik ku Kangjeng Nabi Khadir alaihis salam. Cek Kangjeng Nabi Khadir geus cukup maneh geura ka kota ka negeri Baghdad. Jadi asup ka Baghdad geus jadi waliyun min auliyail lah. Ya Allah ya Rabbi, langsung guruna Kangjeng Nabi Khadir alaihissalam. Mentak kamari ge aya nu nyekelan tasbih bae gede jasa. Kukula ditanya, "Aisyah orang mana?" "Orang pondok," cek teh. "Guru sia saha ieu nasbih bae?" "Hidir." "Hidir mana?" "Tukang lauk." Budak padu hidir bae. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi Khadir alaihis salam. Teruslah sakumaha dunina manakib ieu keistimewaan jeung kakaromahan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Di antarana nyana geus teu dahar 40 poe 40 peuting, terus cicing di hareupeun masjid merasakeun lapar jeung dahaga anu luar biasa. Jol bae aya jelema ngadeukeutan, ditanya, "Anjeun saha ngaran?" "Abdul Qadir." "Kula keur neangan anjeun." "Ai kitu anjeun ti mana?" "Ti kampung maneh ieu teh katitipan ku emak, titah mere duit ieu." "Nya kitu nya, kumaha kaayaan di ditu?" "Alhamdulillahirabbil alamin." "Tah ieu mah dititipkeun we ka anjeun ieu duit ti emak." "Embung," cek nya, "bawa deui ka ditu ka emak, kula mah teu perlu duit." Geus dahaga jeung lapar dibere duit dititipan ku emak, bikeun deui bae ka emak. Percis kos urang Cilongok. Mun dibere duit ku emak teh, "Ma, ulah sakieu atuh, sawah bae jual mah." Jauh amat jeung Syekh Abdul Qadir. Dibere ku emak teh sakitu laparna, embung endahan titah ngajual sawah. Cak mana pan enggeus sawah nu itu dijual ku sia. Atuh kabeh bae mah. Aju urang ka dituna ka mana? Atuh kumaha Allah bae. Eta ngomong kumaha Allah amis amat. Sawah dijualan. Tapi eta lain urang Cilongok asli, eta teh pindahan ti Cisoka. Itulah bersyariat syahadatna. Naik kuari syahadatna syahadat hakikat. Syahadat anu bener-bener katingali zat Allah. Lamun nyaritakeun katingali zat Allah teh teu kaharti ku urang mah. Lantaran zat Allah mah moal bisa katingali ku mata ieu. Tapi ku mata batin mah katingali. Lantaran mata batin mah cekas. Mata batin mah caang. Mata ieu mah keterbatasan hanya sakieu urang dedeleuan. Tapi ketika urang boga bebene di Bandung, sanajan keur ngaji kuari kadedeleukeun bae biwirna jeung hunungna di dieu. Eta lah mata batin urang geus deuleuan jam bae aing SMS-an ieu jeung urang Bandung. Eta mata batin kadeuleu Bandung, eta keur carita totololan. Kuari rodail rodail piceun bersih sesuai jeung aturan-aturan dina thariqah. Lantaran syariat adalah tathirul badan, thariqat adalah tathirul qalbi, hakikat adalah buah daripada tathirul qalbi. Ketika jelema ieu geus bersih batinna pasti moal hayang rerejengan jeung jelema. Wauh jeung presiden teu hayang, naon hartina presiden sih ja isuk ge bakal modar. Jeung menteri atuh naonan babarengan jeung menteri, jeung gubernur teu hayang. Dibere cenah atuh ku bupati jang naon duit. Sugan atuh ku camat, komo ku camat, mere ge tilok. Ka batur ka kula mah osok. Ja coba di nu beunghar atuh ja bakal paeh nu beunghar. Ka mana tuh kanu maha baqo kuluman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Singkatna bae moal kaharti jelema nu geus deket ka Allah mah lantaran nya mah cicing bae di jero kamar. Mantak hiji waktu sarua bahasa Siti Robiatul Adawiyah jeung Syekh Abdul Qadir. Siti Robiatul Adawiyah di jero kamar bae teu kaluar-luar, Syekh Abdul Qadir ge kitu di jero kamar bae. Cak babaturan-babaturanana Abdul Qadir kulan keur di jandela keur kieu bae Syekh Abdul Qadir teh aya. Yeuh, dunia rame teu nyaho kitu anjeun. Aya HP. Geus make 3G HP na Habib apa tuh bawanya? Geus zaman satelit ku ieu mah Abdul Qadir. Di deuleu tuh di Karangbolong. Tuh tingali tuh sesa tsunami. Tingali di Jakarta. Tingali di berbagai tempat rekreasi. Teu kudu jauh-jauh lah ka Jati bae ge aya nelayan di dinya. Besi hayang nu dempok, nu denok di dinya aya. Habib aya ngadoa zawini denokan zanini denokan. Atuh teu kudu jauh-jauh kan nelayan bae Bib. Tah eta teh di bibita ku babatur hai Abdul Qadir ayo keluar. Yuk urang ulin rekreasi. Modal aya di aing. Hayang dahar di mana restoran mana? Hayang inum di restoran mana? Hayang happy-happy di nightclub mana? Hayang di hotel mana? Hayu. Ieu teh ciptaan Allah, hayu urang nikmati. Cek Syekh Abdul Qadir sia teu nyaho, maningan sia hiu ka aing. Hayu sia milu jeung aing. Di jero kamar teh aya hiji kaindahan nu sia teu nyaho. Di mana mah di kamar aya kaindahan? Lamun sia indah teh makhlukna, aing mah di jero kamar jeung kholikna. Ai sia ngajakan ka pantai, ngajakan ka hotel, ngajakan ka nightclub dan lain sebagainya. Hanya kamu plase tah mah kos kitu mah. Lalagaan aing mah jeung nu nyieun eta jeung Allah ayana di jero kamar aing ketika aing zikir la ilaha illallah. Terasa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum, bareng jeung Gusti Allah. Nu nyieun gunung, nyieun langit, anu nyieun dunia babarengan jeung aing. Sia ngan sakadar bareng jeung pantai atau mungkin jeung wanita molek dan cantik. Aing mah jeung nu nyieun pantai, nu nyieun gunung, nu nyieun langit jeung bumi, dunia jadi sorga di aing mah. Mun teu percaya, yuk ka kamar aing. Diajak eta teh budak, coba mana, coba keindahan di kamar. Diasupkeun ka kamar, mah nya nu kos kieu indah. Teu kaharti ye. Nu mantak di pondok pasantren jelema bararetah sup ka pasantren tadina kuru ngan 25 kilo menang 3 bulan jadi sekintal setengah. Kunaon sia hiji delintuh indah cara di pondok mah. Kan bisa jadi indah kitu, masak biasa bae dipasak. Ih bolon beureun. Tinjahun keindahan pondok pesantren nikmat luar biasa. Eta si kiaina kok betah amat sih? Sakadar ti imah ka majlis, ka masjid, ti imah ka majlis, ka masjid. Kadang-kadang lah embung ieu jeung santri ge hayang di jero imah bae. Kok indah amat? Pasti aya sesuatu anu batur teu nyahoan di jero kamar teh ternyata aya pamajikanana. Seuri. Ya memeh hakikat pamajikan heula atuh. Nah iyalah ternyata di jero kamar teh aya satu keindahan nu batur teu nyaho. Anakna ge teu nyaho, pamajikanna ge teu nyaho. Babaturana hanya jeung tasbih doang. Ieu teh merupakan suatu alat. Cek Imam Syarif Siri Sikti mah kula mah maot teh ieu tasbih teh hayang di leungeun kula. Lantaran ieu lah nu ngawusulkeun ka kula. Diganti ku ari ku Habib Rozak mah ulah make tasbih cenah. Make naon atuh? Tah nu sok di Tanjung Priuk teh cetrek cetrek cetrek. Paranti naon eta? Eta paranti ngitungan karung Haji Pendi. Itu lain tasbih tah kos kitu. Aya maunatan gitu. Ulah diganti, Bib, hati-hati. Habib jangan suka pakai yang putih itu yang kotrek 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 kotrek. Nggak ada itu di kitabnya. Nanti saya jelaskan tasbih ini ada sanadnya, nggak sembarangan. Nggak sembarangan. Mentok Habib loba nu ngajualan koka Kalimantan. Barang ditilik-tilik eta mah tangkalangbo. Nah iyalah, syahadat luar biasa. Ketika geus datang bah nikmatna. Neuleuh batur jelema lulumpangan isuk-isuk nu ka kantor, nu ka pasar, anu berbagai cara ka mana. Seri bae lantaran keindahan ternyata aya di jero kamar. Hanya ingin menyampaikan wahai umat, hati-hatilah. Anu tahapanana baru syariat, yuk urang laksanakeun syariat. Ketika geus sedang ibadah teh harus berthariqah, carilah guru untuk meningkatkan ibadah kepada Allah. Ketika geus menemukan satu keindahan ladzat, maka simpanlah baik-baik. Sebab nyaritakeun kumaha ge sulit ieu mah rasa. Malam yadzuk lam yadri. Orang yang tidak merasakan tidak akan tahu. Yang tahu hanya orang yang merasakan saja. Maka aya hiji metode lain hiji bae, lain qadiriyah bae, lain naqsabandiyah, itu mah dipadukeun qadiriyah wan naqsabandiyah, aya Ghazaliyah, aya Utsmaniyah, kemudian aya Husainiyah, aya Satoriyah dan lain sebagai sebagainya. Ulah-ulah qadiriyah wan naqsabandiyah nu sok kukula dicaritakeun ye zikir hiji zikirna Satoriyah 11 bae. Syekh Maulana Hasanuddin dibawa ku Syekh Syarif Hidayatullah ka Mekah, diasupkeun ka kantong jasna, ditawajuhan di Baitullah dengan zikir 11 kali atau 9 kali ulah napas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 9 kali ulah napas sesuai jeung aturanana. Beres cek Syekh Syarif Hidayatullah, "Hai Hasan, balik ka ditu ka Banten." Naik naon? Hiber sia. Make kumaha tuh? Pan geus dibere zikir 9, hiber. Dilaksanakeun ku Syekh Maulana Hasanuddin 9 kali dengan merem matana tawajuh ka Gusti Allah 9 kali teng hiber ka Banten ti Mekah hiber. Matak geus, ieu mah balik teu kudu marawa mobil. Kabehan perem. Zikir kabeh. Coba haju dedengkean kieu. Cak babaturan udah edan anyar ber. Ilah zikir. Masya Allah. Maka ketika geus garopea batin, urang kuari mah zohir nu dibersihan teh. Ketika urang berthariqah batin sesuai jeung aturan-aturan latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Satu-satunya latifah ada ketentuan-ketentuan sampai di mana orang tersebut bersuluk ngabersihan batin. Maka diatur zikir teh, aya zikir hasanah, cukup bae maca sholawat nu ti Kangjeng Nabi, manta salat istighfar 3 kali, la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa la kulli syai'in qadir 10 kali, Allahumma ajirni minan nar anta salam. Terus kitu tasbih 33 atau 11. Eta zikir hasanah, maca sholawat biasa. Kedua zikir darojah, zikir darojah aya 2, zikir darojah kitu tabarruk, aya zikir darojah suluk. Zikir darojah suluk ba sulit pimurideunana. Itulah orang-orang tertentu anu suluk mah ti leutik keneh geus bisa boga keanehan-keanehan. Maaf, lain terlalu mengagungkan Gus Dur, sejak kecil Gus Dur itu sudah khorik. Geus eueuh nyana biasana diuk di dieu ku urangnya jeung urang Gus Dur bareng jeung urang kuari aya Habib Salim, Habib Rozak, setengah Gus Dur Habib Rozak. Tah, dan Kiai-kiai Abdul Hamid Pasuruan baheula. Di urang Kiai Nawawi Tanara ti leuletik keneh geus boga keanehan. Ketika umur 7 tahun nyana mimpi, begitu mimpi di dalam mimpi na haus, begitu haus nginum seluruh cai nu aya tetep dahaga, ka sumur dikenyot diinum tetep dahaga, kemudian nyana lumpat ka laut, laut diserot beak cai laut masih keneh dahaga dalam mimpi. Hudang, hudang gegeraan lumpat ka bapana, bah kula keur peuting ngimpi. Ngimpi naon? Ngimpi di jero ngimpi teh dahaga luar biasa, lumpat ka sumur, cai sumur beak tetep dahaga, ka empang, cai empang diinum tetep dahaga, seluruh cai diinum, lumpat kula ka laut, di lautnya beak tetep dahaga. Be cak Umar, cak Ki Umar, ceng ulah bebeja ka sasahanya ceng. Aceng bakalna ieu menjadi jelema anu hese ngomongkeunana lantaran cai adalah merupakan rahmat ilmu jeung fadl Allah. Ternyata luar biasa. Di Indonesia ieu kitab Syekh Nawawi hampir di seluruh pesantren, baik pesantren salaf maupun pesantren modern adalah ngaji ka kitab-kitab Syekh Nawawi. Kitu keneh Syekh Asnawi. Etalah orang-orang anu tertentu pilihan Allah. Nah, aya deui zikir darajah tabarruk. Puguh silsilahna bertabarruk nuturkeun zikir sesuai jeung aturanana. Tawadu ka Gusti Allah ieu mah lumayan asal geus masantrenna 15 tahun, 20 tahun mun teu kaburu nyana teh kitu haju nyeunan proposal, mun teu kaburu haju pidato, mun teu kaburu mah jeung cilaba pidato moal dibere tarekat moal. Moal kajian kuku bang sebab kana duit bae pikiranana. Asal diondang ngariung bae di buledan. Mun ngariung di bulan nu ieu mah ulah ah cak nya teh merena leutik. Nu ieu mah ieu tah. Teu mah tukang pidato mah kajeun teuing kuku mah ge bohong torekatna. Kecuali nu geus bisa eueuh masalah. Sebab naon? Diusahakeun meninggalkeun dunia. Ulah resep kana dunia. Boga mah urusan Allah tapi ulah resep. Nu mantak disebut usul datang. Ai datang mah berarti aya berangkat. Ai berangkat mah urang ti dieu ka Bandung, ninggalkeun Tangerang menuju Bandung. Wusul ilallah, meninggalkan dunia menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Baheula sekitar tahun 350-an aya hiji waliun min auliyaillah ngaranna Abdullah Ad-Dagestani. Tenar saat eta. Kapanggih jeung raja, rajana ngaranna Raja Yahya. Maka pakaian kerajaan di luhur kuda. Kabeneran aya penasehat raja, Tuan Raja, kula iyalah nu sok disebut-sebut di mana-mana Kiai Abdullah Ad-Dagestani waliun min auliyaillah. Oh, kula erek sasalaman heula. Mangga sasalaman. Sasalaman biasa bae, oh masalah sasalaman. Ngenalkeun kula raja, alhamdulillah cek Kiai Abdullah teh. Aya naon Tuan Raja? Sugan besi aya nu rek ditanyakeun, lamun eueuh nu ditanyakeun kula mah rek berangkat deui moal kebel-kebel ngomong jeung raja mah. Oh, aya nu rek ditanyakeun cenah. Naon? Kula make pakaian bagus kieu yeuh cek nya teh kira-kira lamun dipake salat sah apa henteu? Cek Kiai Abdullah Zakaria. Teu kudu ditanyakeun atuh kos kitu mah. Pan atuh maneh nu make kok nanyakeun berarti maneh bodoh ka diri maneh. Baju-baju maneh nu make-make maneh tapi nanyakeun sah jeung henteu ka kula tolol ta raja. Sial cak raja nolol-nolol ka aing. Wali mah kos kitu wali mah. Wali mah kos kitu. Atuh maneh nu make baju kerajaan. Maneh anu menikmati senyawa henteu jeung awak kok nanya sah jeung henteu na ka kula. Henteu ieu mah pandangan kiai bae sah apa henteu. Cak kula mah maneh mah percis anjing. Raja kaget, hah? Percis anjing ieu mah tuan raja mah. Emang kunaon kitu? Anjing teh ya mughlazoh, daharna ge barang daharna bangke bangke bangke. Ketika kiih eta anjing teh ya, ieu sukuna nu tukang diangkat, actionna luar biasa anjing. Ketika ditanya anjing, sia eta kiih, eta suku kunaon diangkat? Oh, cek nya teh lamun teu diangkat awer-aweran kan nejis, percis tuan raja. Tuan raja teh di seluruh awak datang ka bagai pakaianana ieu adalah nejis kabeh sebab duit rakyat kabeh. Nejis teh. Mun kukula dicekel baju raja diperet ieu teh bakal jadi getih kukula. Nah ieu percis kos anjing. Ayeuna nanyakeun sah tah henteu, tah mah anjing nu kos kitu mah. Cek tuan raja ieu kakarak manggih aing mah kiai model kos kieu. Geus aing mah cenah nuturkeun bae, nuturkeun ka imahna. Teu meunang. Cek Ki Abdullah ulah nuturkeun kula, nu nejis ngahijina jeung nu nejis deui. Anu suci ngahiji jeung nu suci deui. Nu matak datang ka kuari nu najis mah babarengan jeung nu najis deui bae. Coba ge amati ku urang sok geura. Jelema lamun rada bener saeutik ngaku ka kiai, lamun henteu bener ngakuna ka ditu ka jawara. Kitu bae salilana, najis lantaran di jero hatena. Tah barang datang ka imah Ki Abdullah, dek naon maneh raja? Kula mah hayang diaku murid. Lamun hayang diaku murid tungguan 3 poe. Lamun di dinya 3 poe teu balik jadi murid. 3 poe nyana teu dibere dahar teu dibere nginum. Cak raja bo aing di imah mah hayang nginum nanaon ge aya. Ieu mah di imah kiai pelit jasa tak kiai. Kitulah kiai mah ngadidik raja teh. Geus 3 poe kakarak ieu jahe ieu raja beneran berarti. Buka baju. Dibuka baju. Kabeh buka. Atuh kula sataranjang. Oh masalah sataranjang. Kayak digantian, dibere baju nu tuan raja nu kiai. Be jorek. Cak raja awak aing teu senyawa ieu. Jeung baju nang di kiai. Piceun, najis teh duit rakyat. Piceun dipakean samping ti raja, baju ti raja, beres. Tawajuhan ku Kiai Abdullah cicing di masjid walah robah itikaf selama 40 poe 40 peuting. Didinya lah dibawakeun ku tuan raja ku santri na ku kiai tek tek dengan cepat 3 bulan 100 hari berarti beda perasaanana. Oh cak tuan raja oreganan ngeunaheunnan jadi kieu hirup mah dibandingkeun jeung jadi pamarentah riweuh jadi pamarentah mah orenganan di demo ku jelema teu eureun-eureun kiai mah jauh nu ngademo ai lain kieu proposal mah. Eueuh deuk saha nu ngademo atuh ka kiai deuk ngademo naon atuh. Nah ieu lah kenikmatan ternyata di dinya ge geus kabayang ku urang hirupna kiai mah kumaha kiai bae, Habib ge hirupna kumaha Habib bae. Nyana mah neuk hees bae ge sabodo teuing, ngaroko bae kadang-kadang teu salat, oh masalah geus. Kumaha nyana bae. Merdeka hirup. Nah ieu lah neangan kemerdekaan, hati-hati teangan ilmuna untuk menuju merdeka. Hartina merdeka meninggalkan dunia menuju ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala kadar sentilan-sentilan ti sim kuring jelema-jelema nu deket ka Allah mah memang kos kitu leh. Tipe-tipe da beda-beda nu di pemerintahan seperti wali-wali sanga, kemudian nu di pemerintahan seperti raja-raja termasuk Raja Harun Ar-Rasyid. Mudah-mudahan bae di pemerintahan urang kuari ge mimiti presiden datang ka RT sugan bae anu diangkat jadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah kikian bae ieu nagara teh ieu. Tapi mun diamati ku kula boro-boro pamarentah kiai ge ulah diangkat jadi wali atuh komo pamarentah mantak sepi tina wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang hanya tabaruk-tabaruk hungkul, mudah-mudahan dengan kumpulna urang di dieu kabehan ieu diaku umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaga di akhirat dibere syafaat ku Kangjeng Nabi urang, kemudian diaku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul haji, diaku urang teh murid-murid guru-guru urang nu jadi ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Gambaran syahadat adalah syahadat tina muayyanah datang ka mukasyafah. Ketika syahadat geus jadi mukasyafah maka lepas tina segala rupa dakwah ka mana bae ge sesuai jeung slogan wali wali sanga. Wali sanga eta bersloganana berdakwah ka mana bae oge dengan memakai kalimusodo, senjatane kalimusodo. Senjata wali sanga adalah dua kalimah syahadat. Seakan-akan ka mana ge dibaba ku syahadat, hayang hiber, hayang lumpat, hayang ka mana, hanya sekedar syahadat. Digdoyo tampo aji-aji. Iyalah slogan-slogan wali-wali sanga. Loba-loba keneh hartina dek dikukubahakeun ge sabodo teuing, dicaci, dimaki, diciduhan, dianiaya awak, datang ka akhlakna, batinna kabeh diomong-omong eueuh masalah. Tempo aji-aji itu penting mah dakwah menuju ilahi, dakwah menuju Allah, dirina didatangkeun heula ka Allah lantaran dek ngajak ka Allah supaya wauh heula jeung Allah. Ulah waka ngajak ka Allah atuh lamun dirina encan wauh jeung Allah. Ulah waka wani ngembangkeun la ilaha illallah lamun encan menemukan sesuatu di dalam batinna. Ulah waka ngembangkeun thariqah lamun encan menemukan lazat di jerona. Ulah waka ngembangkeun padahal la ilaha illallah eta kudu dikembangkeun, tapi kekembangkeun secara khusus mah teu meunang bakal sasar lamun jelema can wusul ka Allah alias mursyid. Geus anu geus beat cukup jang dirina bae geh dicek heula bener atawa henteu. Nah, lamun urang encan pakailah zikir nu biasa bae, la ilaha illallah, ngariung baca la ilaha illallah. Mun cau ambonna gede maca la ilaha illallah loba, mun cau ambonna laletik maca la ilaha illallah na saeutik tuh nyawan pan. Eta bae urang mah la ilaha illallah. Minimal setelah salat baca talqinu zikri 3 kali la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Saha jelema nu tungtung ucapan la ilaha illallah asup ka sorga. Mudah-mudahan urang kabehan jaga di akhirat dikasorgakeun ku Gusti Allah bareng ma'a syuhada wassalihin ma'a waliyin min auliya illah. Amin ya rabbal alamin. Etalah ala kadar tisim kuring mulai tisilah jeung seklumit-seklumit masalah thoriqoh. Kemudian setelah sim kuring bakal aya Habib Salim, putra daripada Habib Umar almarhum Sohibul Maulid nu tenar anjeunna di Madinah baheula lila. Nah, iyalah sosokna nu bakal mere petuah. Mudah-mudahan dengan hadirna para habaib urang mendapatkan kesejukan, mendapatkan ketentraman dan ketenangan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah sakitu hampura kulanya tina kasalahan jeung kalepatanana. Kemudian minggu hareup mah ngajina libur, insyaallah minggu berikutna setelah kula zarah keliling Wali Sanga urang ke ngaji deui sakumaha biasa. Sakitu bae pihatur ti sim kuring, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.